المسك فاح المسك فاح لما ذكرنا رسول الله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sejarah Banten tahun 1525. Syekh Syarif Hidayatullah Banten selesai kamu. Begitu wafat, tambuk kekuasaan dipikeun ka Maulana Hasanuddin. Tahun 1570 wafat. Lanjut deui Maulana Yusuf. Lanjut ketujuh Syekh Maulana Mansuruddin bin Kiai Abdul Fattah, Raden Abdul Fattah, Kiai gede. Cek bapakna Mansur neule di Banten sareuk ayeuna agama. Jung maneh ka Baghdad, tas di Baghdad, terus ka Iran, tas di Iran, terus ka Mekah. Panggihan A, B, C. Sabaraha tahun maneh didinya tergantung kumaha guru maneh. Engke karak balik deui ka dieu. Mangga nurun. Syekh Mansur berangkat ke Baghdad. Kulantaran Syekh Mansur teh di Baghdad kurang pati betah, jeung eta teu kapanggih jeung jelema anu dituju. Geus kitu bae meureun. Akhirnya titah ngembangkan atas nama Banten di Baghdad terjadi langsung ke Iran. Komo di Iran leuwih teu betah gegeran we ka Mekah. Sampailah di Mekah kapanggih jeung guru nu dimaksud. Didinya lah belajar ilmu zahir jeung batin. Istimewa Syekh Mansur teh pohara luar biasa. Nah kadenge lah di Banten ieu teh rusuh anu luar biasa. Penyerangan Belanda, penyerangan kafir. Syekh Mansur teh dengan ilmu batina langsung pulang melalui sumur Zam-Zam. Langsung asup. Semenit 2 menit muncul di Cimanuk. Eta teh di Cibulaka. Langsung keluar. Cai mah teu hampir kabanjiran urang dinya. Ieu gara-gara si Mansur. Nagarai kebanjiran. Syekh Mansur diundang deh kan. Sudah teh teu bajin cek Syekh Mansur teh. Langsung ditulis di batu ayat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ditulis ayat teh eta wal yatalattaf fala yusana bikum ahada. Balik teruskan ku aing lah. Geus jaku sia dirarekam. Eta paranti mepes eta kos kitu tah. Dan batuna langsung dibalangkeun tadinya tak urutnya anak. Cai langsung sah. Hebat Syekh Mansur. Tah, ieu keur carita Syekh Mansur. Didinya balik deui Syekh Mansur teh ka Mekah. Jah horenganan barang turun di Mansur mah sarieun kabeh. Raja kan bapana teh raja ka-7. Jadi ndek dibikeun kerajaan ka Syekh Mansur teh masantren heula. Nu mantak teger Banten teh lantaran dicekelna Syekh Syarif Hidayatullah, Syekh Maulana Hasanuddin, Syekh Maulana Yusuf, Syekh Abdul Mafahid, Syekh Muhammad heula, Syekh Abdul Mafahid. Terus eta teh ahli-ahli Allah kabeh kuari dicekel ku Syekh Abdul Fattah, dicekel ku Syekh Mansuruddin. Titah masantren heula ge ka Baghdad, ka Iran, langsung ka Mekah. Sebeuh urang dicekel raja kunyana. Raja kuari? Maksudna Banten. Maksudnya eta saya ngomong atuh aing teger Banten dicekel punyana mah tuh ya Mansur pohara balik deui lantaran aman balik deui saya Mansur ka Mekah titah ku bapana deui can anggeus maneh belajar ulah sombong sia cenah kakarak bisa di sumur Zam-Zam ka dieu sakitu bae ge can ngalawan ka abah mah itu lamun dicaritakeun ilmu abahna pan pohara jasa sebab naon kapal Belanda anu dek nyerang Banten teh ditunjuk doang ngaguli. Lamun dicaritakeun emang kumaha Banten. Mantap kuari ilmu Banten boh pohara keneh. Alhamdulillah ilmu Banten teh kuari masih keneh muncul keneh.
kamari ilu demo teh pan paeh ka urang. Tama nu cecere mah. Nu asli mah tuh bau balaya kene. Nah, sampai di Maulana Hasanuddin teh datang ke Lampung dijadikan negara Banten teh. Oh, pohara. Terus datang ka ditu. Ka Jawa. Ah, eta mah keur rek ngalalakonkeun eta. Neuk ngalalakonkeun teh Syekh Mansur balik deui bareng ka Mekah. Balik deui, tapi ulah make jajaten sia. Ulah make jajaten. Naik kapal. Teu meunang make jajaten. Padahal bisa jadi jatah perem deui bacakeun set datang deui ka Mekah teu meunang ku aban. Langsungnya naik perahu, naik kapal. Datanglah ke Mekah. Belajar deui terus hebatlah Syekh Mansur teh. Begitu hebat, enggak sakabana balik sia. Balik. Cukup. Kunaon ai balik mampir heula di negara Cina. Jadi aya nu mawa di kapal teh ya, titah mampir ka negara Cina. Mampirlah di negara Cina, ternyata nu ngajak ke negara Cina teh Ratu Jin. Maka Syekh Mansur teh ya cicing di negara Cina, kampungna kukula mun disebutkeun aya kampungna, aya RT-na, aya desana, aya kecamatanana, aya pulauna. Teu kudu heulanan, panjang teuing. Geus mah ngaji ka dieuna ge henteu mayar ieu. Ieu kan sejarah. Sia masuk aja ambay-ambayan gitu. Tadi baguna kuliah pan. Nyawaina di buku kuliah mah eta. Nah, kasimpulanna kawin lah jeung Ratu Jin. Syekh Mansur teh boga anak. Syekh Mansur kawin tengah bawahnya anak eta kawin jeung Ratu Jin tengah sama sekali. Nah, ieu teh kan nyaritakeun jajatenna. Jajaten. Jadi maksudnya kieu. Sehebat Syekh Mansur teh masih keneh bisa dilojokeun ku jin. Bapana seuri bae. Anak aing waduh. Waduh, jakena bisa kawin heula jeung jin geus budak nanaonan dekena. Ah, tak kajen. Cek bapana dikajenkeun. Pasti aya sejarah nu parang keneh. Nah, geus cicing, hajupan lain sakedeuk aya boga anak mah tuh. Boga anu mah kebel datang ka anakna teh umur 12 tahun. Syekh Mansurna masih di Cina kene di hiji lembur balik bejakeun. Lemburna, RT-na, desana jeung pulauna. Nah, ieu nu modelna kieu, nu modelna bapakna maot Syekh Mansurna masih di negara Cina. Ieu teh tambuk deuk dibikeun ka Syekh Mansur. Syekh Mansur teh boga adik ngaranna Ishak deuk dicekel teh ku Ishak. Ulah cek masyarakat jeung punggawa-punggawa ieu teh anu misti jadi raja Syekh Mansur ieu mah adina ulah ka cek manehanana sanajan eueuh kita kurang tungguan kitu kan permasalahanna tetep nurut Syekh Ishak mah. Nah ieu kan nu jadi masalah ye ku ari teh turun ti kapal di Labuan turun atas nama Syekh Mansur percis kok Syekh Mansur segala rupana begeutna pakaiana gaya-gayana datang kan disambut bawa tuh disambut dijadikan raja jadilah raja nyana mengatasnamakan Mansuruddin. Waktu hebat luar biasa ngan sapoe dua poe tilu poe tindakan-tindakanana berbeda jeung bapakna jeung berbeda jeung agama iku jadi lain deui sapopoena anu tadina judi diulahkeun punyana dimenangkeun anu tadina awewe keras teu menang sambarangan kuari dibebaskeun masyarakat kaget ih si Mansur asli apa lain sih coba cek deui ka ditu dicek deui ka Cina ternyata Syekh Mansur nama aya kene di Cina. Mansur mun cara ngomong urang mah ieu Mansur di Banten saha atuh kula mah ieu di dieu kene kakarak deuk balik dok. Ieu geus jadi raja ieu sataun. Atuh dicek coba Mansur mana eta? Coba dicek. Ieu dua Mansur. Masya Allah jeung anu di Sangyang mah 3 meureun. Tah Mansur mana tah mah? Jeung nu di Jakarta mah Mansur S aya. Ieu jadi raja. Begitu dicek ku Syekh Maulana Ishaq kebenaranana terus tanya ternyata orang jin anak Syekh Mansur
ngarupa bapakna waktu diusir mentah-mentah, diusir langsung naik ke Gunung Karang. Panjang kan itu dongeng tuh kan, mayar mantek sia kae. Orang cerita sejarah, yuk cerita sejarah ala kadar. Syekh Mansur datang ke dia, marah Syekh Mansur. Mana Mansur eta? Lain Mansur teman, anak aing. Bejana aja dah itu ke Gunung Karang, langsung kemat ke Syekh Mansur teh. Datang anakna hampura. Nah ieu mah keur carita. Jadinya datang ke dia beda keputusan anakku siga munafik di tengah-tengah keur dakwah Islamnya aya bae ta gangguan-gangguan munafik. Jin teh eta teh mantak du kuari urang keur bebeulnya bener-bener dakwah Islam di Indonesia aya bae ta kiai anu mengkol jin dage sarua atau negarawan anu keur bejeuna urang teh ieu teh keur bersatu NKRI keur bersatu Bhinneka Tunggal Ika. Nyana beda kaditu padahal mah orang Indonesia kene endahan ngembangkeun Palu Arit jin tage sarua di Gunung Karang meureun turun atau di Gunung Cereme meureun ieu mah keur carita. Nah seperti eta turun Syekh Mansur ka dieu muarah Syekh Mansur langsung ulah turun maneh di Gunung Karang satungtung aing can ka ditu. Berangkatlah negara dicekel ku Syekh Mansur rapih deui selama 1 tahun. Naon bae nu berbeda ambalaya perbedaanana. Waduh Syekh Mansur teh hadena aing kaburu balik ka dieu mun henteu ieu bisa jadi cilaka deui negara Banten. Akhirna cicing di Gunung Karang, maka Syekh Mansur ke Gunung Karang neuk neang anak belok ke kiri aya tangkal di dinya singgah di dinya Syekh Mansur. Eureun heula naik deui belok deui ka kanan aya tangkal di dinya tah eta teh tangkal nu sok dibeuleum teh naon gara-garana menyat cicing deui di dinya Syekh Mansur malah nyokot Syekh Mansur teh pangpangna terus di paprasan make leungeun maprasana lain make golok we so lain make leungeun ente ge lamun ka Gunung Karang cokot make leungeun hayu sia balik paeh sia. Pakailah tungket ku Syekh Mansur tek naik deui istirahat lain sa istirahat horenganan kapanggih jeung jin-jin nu aya di gitu Gunung Karang. Naiklah Syekh Mansur hayang kapanggih jeung anakna ditanya di mana maneh? Ye di dieu di Puncelot. Serem ngadenge Puncelotnya. Nah Syekh Mansur teruskeun nek moal diteruskeun bae sia dongengna panjang geme. Datang ke Syekh Mansur ke Lampung, datang ke Syekh Mansur balik deui, datang ke Syekh Mansur nurunkeun ilmu, datang ke Syekh Mansur ngaku ka kiai-kiai sebagai muridna nu mana aya sejarahna henteu sembarang. Sanajan Syekh Mansur geus maot aya patilasanana makomna di dinya tetapi Syekh Mansur terus makarakayangan ke pesantren-pesantren anu nganasab ka anjeun. Mantak di Banten mah sejarah anu luar biasa jeung diakui dunia lain sekedar se-Indonesia dunia ulah ku Syekh Maulana Hasanuddin mantak ngaranna ge ambalaya Syekh Syarif Hidayatullah Syekh Fatahillah Syekh Nuruddin Syekh kitu Badruddin Syekh loba jasa ngaranna di samping Syekh Syarif Hidayatullah ngaranna datang kaya 9 ngaran nyana-nyana kene besi di lembur aya anu ngaku Syekh Badruddin eta ge termasuk eta masih keneh Hidayatullah keneh mun teu make Syarif eta. Kalau bagarana Syekh Mansur ngaranna teh Syekh Mansur teh Abdul Soleh Abdul Jabbar Syekh Mansur teh mantak engke ka kiai ieu mere wiridan ieu julukanana Abdul Jabbar ke mana besi hayang kapanggih jeung Abdul Mansur keneh nu ieu mah Abdul Soleh dan lain-lain sebagainya. Buanjang urang seputar nyaritakeun Syekh Mansur Banten pohara luar biasa. Ieu mah keur carita ge lainna naon siluman heula anak Syekh Mansur siluman ngarupa jadi Syekh Mansur jadi raja heula di Banten teh cuman acak-acakan ngaranna dicekel ku siluman mantak lamun nagara acak-acakan siluman meureun di dituna aya tetesan ieu mah keur carita doang nya sia ge anak siluman ieu. Kait-kaitkan sejarah pohara, masya Allah tahun akan dijelaskan pukulatan
tahun aya kabeh tahun-tahun lagi datang ke berangkat ke Mekah lagi aya tahunna aya harina Masya Allah kari jelas orang cerita sejarah seperti eta teger Banten mah sebab naon ilmu Syekh Mansurna masih kene di Pandeglang aya nyekel walaupun hiji dua di Serang aya kene nyekel walaupun kaciri ge bakalna nu nyekelan ilmu-ilmu Syekh Mansur Tangerang walaupun aya hiji dua nu nyekelan kaciri aya tanda-tandana mantak tanu nyekelan ilmu Syekh Mansur mah mun ka Lampung Masya Allah aya maung geus aman pokona mah baturna nya jeung maung moalna naon eta sejarah Syekh Mansur waktu ka Lampung angel keneh eta mah bau anu maung katimpah kayu teh anu buntutna aung-aungan teh nayar sia kaing kurang lamun ngajelaskeun tentang Banten timimiti Syekh Syarif Hidayatullah datang ke Syekh Maulana Hasanuddin datang ke Syekh Maulana Yusuf datang ke Syekh Mansur datang ke setelah Syekh Mansur anu anak jeung insuna teh di Jawa Tengah Ambalaya Syekh Mansur lobaan di Jawa Tengah dibanding jeung di Banten nyaho aya ngaranna pesantren-pesantren nu di Jawa Tengah teh di Jawa Tengah turunan Syekh Mansur teh tertulis aya saacana nu nulis ulah aya nyaho tuh sia mah terus pokoknya manusia jarah meli es beres itu bae ulah sok aya nyaho ka Banten jarah meli sawo beres itu sawo lagi asak henteu pahit henteu Masya Allah karim nah inilah cerita seputar Banten nu mantak lain lalaga tuh Banten mah urang nyaritakeun Syekh Maulana Hasanuddin muringkak bulu ujianna diceritakan perjuangan ceritakan ilmu Masya Allah lain letik-letik jelema Syekh Maulana Hasanuddin dilanjutkan ku Syekh Maulana Yusuf lain letik-letik jelema teh boga kaistimewaan Belanda gimbir teh atuh jelema henteu sembarangan mentak jadi raja teh meujeuhna urang ge lamun jadi raja teh kudu kos kitu minimal urang teh dek jadi kiai kudu ulah hayang nanaon cara Syekh Maulana Hasanuddin cara Syekh Maulana Yusuf ditinggalna eta sabaraha puluh hektar wakaf Syekh Maulana Hasanuddin eta bener sekitar Banten aya tulisanana wakaf Syekh Maulana Hasanuddin dari masjid ke barat berapa dari masjid ke selatan berapa ke timur berapa ke utara berapa eta teh masih kena tertulis encan dirobah masih kena tanah kesultanan lamun kula dia jadi sultana beak wae kabeh dijual ku aing kabeh lebih tolol cenah sia mah tanggung tolol aing geus lah ya kene urang lamun cerita Banten lamun cerita Cirebon cek kitu Syarif Hidayatullah na sabaraha ribu hektar ribuan hektar di Tegal ka dieu eta teh Kesultanan Cirebon mun kurang dicaritakeun dibuka lebaran Cirebon beuki muringkak bulu pohara Cirebon mah caritakeun Cirebon ge bongan Habib bae kamari carita padahal mah kamu kula mah teu pernah carita Habib di heulaan bae geus tutup sakitu bae salahna geus mulai teruskeun lah pokona mah dijelasna mah iya siluman jadi raja sia anak siluman geus sakitu